Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Kita lanjutkan pengajian yang telah dibahas bahwa kita ini sungguh beratnya hidup di dunia dalam menghadapi tugas kita sebagai hamba Allah agar selamat dunia dan akhirat. Karena dalam diri kita ada awaik ya namanya itu. Awaik itu penghalang. Dan awaik itu ada 4. Yang satu nafsu, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Bahwa nafsu itu kadang-kadang membawa kita kebaikan, tapi tidak sedikit bahwa nafsu itu membawa kita keburukan. Fujur, ya, doraka. Innan nafsa la'ammarotum bisu. Jadi nafsu itu sangat membawa, sangat mendorong, sangat menarik ammarotun itu. Bisui terhadap keburukan. Yang kedua yang sedang kita bahas itu setan. Setan sudah diberi kewenangan oleh Allah. Sudah diberi izin oleh Allah untuk membawa kita kepada kesesatan. Fasyaitonu sababul azab. Setan itu menjadi sebab kita akan mendapat siksa Allah. Dan dia tidak akan membiarkan kita berperilaku baik, tidak akan membiarkan. Jadi dalam diri kita ada nafsu, dari luar kita ada setan. Oleh karena itu betapa beratnya kita. Adapun bedanya kerja nafsu dan setan, nafsu itu sifatnya ammaroh, ammarotum bisu, sangat menyuruh, sangat mendorong, sangat menarik manusia kepada keburukan, ammarotum bisu. Dalam bahasa Sunda itu ngaberung kalau nafsu mah. Ngadudud. Nyeberut. Tidak ada kompromi. Itu nafsu. Orang sedang berpuasa. Tuh. Dipaksa sana batal ku nafsu. Sana ningali saibak nu herang. Tuh. Sekalian wudu, nginum. Nah, itu nafsu, ngaberung. Itu aya luak-leok nafsu mah. Kaos kareta gitu. Ya itu nafsu. Kalau mencelakakan manusia dengan zina,
Itu ngaberung ka hiji jelema. Itu nafsu. Ka hiji awewe, mun awewe ka hiji lalaki. Di akalan eta awewe kudu beunang, di akalan eta lalaki kudu beunang. Itu nafsu. Karena amaratum bisu. Kalau setan mutalabisan, nah ini bedanya. Tuh. Setan mah manusia asal celaka dengan apa saja, gitu. Kalau sedang puasa asal batal puasa, rek kunaon we batal nama. Setan mah. Kalau nafsu mah mun ku sirop kudu ku sirop, hayangna hayang minum sirop. Teu bisa nawar, itu nafsu. Setan mah asal batal rek benaon da sarua, rek ku sirop, rek ku sangu, rek ku baso. Tuh. Mudah setan mah. Nyelakakeun urang teh margi manehanana kawas orai gitu luar reor. Awas mutarabis dan itu. Jadi ada talbisul iblis. Kadang-kadang dia numpang dalam ibadah. Setan mah. Kalau nafsu mah bukan. Jangan ngaji. Ah gitu. Koream. Mung ini. Gitu. Nah itu nafsu. Kalau setan tidak begitu. Tong ngaji. Iya tuh. Tepira orang teh. Saminggu sakali lah. Gitu. Nyaheug atuh. Tapi entong tanginas teuing lah. Kewelan. Nah itu setan. Gitu mah. Bro. Jangan senal heula lila gitu. Mahirupan motor hese hirup sampai kosong. Bensinan. Meuli bensin heula gitu. Atuh meuli lah akhirnya teu tulus. Itu setan. Tulus wae ini karena kasayan ngaji tulus wae ini. Setan mah da talbis. Ngarah gede ganyaran ngajak batur atuh. Gitu. Ulah sorangan. Nah itu talbisul iblis. Siga bade medamel kasayan. Seperti akan berbuat kebaikan. Padahal di sana ada tipuan-tipuan. Ternyata maksudnya kalau ada teman di jalan ngobrol. Nah itu. Kalau sendiri kan enggak. Maunya ngobrol sorangan. Nah itu setan. Ajakan batur itu ngarah gede ganyaran yang ngajak batur ngajina. Tuh. Sampeurlah bonceng. Ngarah ganyaran yang bonceng mah cek setan teh. Di jalan mah nya camatem, nya ngobrol. Ngobrol kan ngobrolkeun batur. Yang paling enak ngobrolkeun batur. Atau ngobrolkeun ka susah. Itu kan berbuat murka Allah. Keterangan siapa orang yang punya kesulitan lalu menjerit berdoa kepada Allah, maka aku akan secepatnya memberi pertolongan. Agar kesulitan itu cepat bisa diatasi. Tapi manakala, nah ini hati-hati. Kesulitan itu disampaikan kepada sesama manusia, diobrolkeun ka jelema, maka aku akan tutup pertolongan dariku Allah. Kene antep selama tulung ka jelema. Ya itu. Obrolkeun ka susah teh di jalan da motor. Emprak setan teh. Oh. Yang boleh kita menyampaikan kesulitan hanya kepada orang yang dianggap oleh kita akan memberi bimbingan, akan memberi fatwa, akan memberi petua. Itu boleh. Kepada orang soleh kita datang, tuh, minta pertolongan, bimbingan. Boleh. Damanya enak.
cek atuh lah maman ma abdi donggap teh ieu teh yang nampi pituduh abdi nuju keng ka sesa naon ka sahujang teh mah diwartos-wartos nya ripuh kitu. Ieu mah yang enggak boleh itu dibicarakan dipakai obrolan dengan sesama manusia. Nah beuh kasusah cenah cek basa Sunda mah. Itu setan. Jadi kerja setan itu begitu. Tong ngaji hismanya tong ngaji atuh saminggu sakali bahkan hirjun mah 2 minggu sakali, hirjun mah 3 minggu sakali. Manya geus henteu di wae. Nya heug wae atuh tapi kewe salsele. Kewe geus jam 8 lah initna. Tong ti ayeuna tong ti magrib lah. Itu setan itu. Ajak batur atuh, bonceng tuh si anu teh bogan motor, samper ngobrol bari dina motor. Tuh. Sampai ke tempat pengajian, jangan warna buni atau tuluh lah. Nyumput dina poe kelengup. Itu setan. Jadi setan itu polanya itu ular. Jadi henteu ngadudud kawas kareta henteu, kawas orai gitu ngaleor. Nu penting orang celaka. Tuh. Yang ketiga, awaik itu adalah dunia. Dunia itu menghalangi kita beribadah. Ka sawah, ka kebon, ka pasar. Itu kan ngehalangan ngaji, ngehalangan sholat. Tuh. Ngurus imah, ngurus doma, ngurus motor. Boga mobil, ngurus mobil. Sesuai dengan ayat Al-Quran yang telah disampaikan, wasyarikum fil amwali. Barengi oleh mereka iblis. Manusia itu dalam harta benda mereka. Di sawah aya iblisna. Di kebun aya iblisna. Dina doma aya iblisna. Dina motor aya iblisna. Dina mobil aya iblisna. Dina baju aya iblisna. Dina celana aya iblisna. Dina sendal aya iblisna. Dina kacamata aya iblisna. Dina arloji aya iblisna. Terus dunia menghalangi manusia. Awaik namanya. Hati-hati. Berat kita ini. Yang keempat, manusia ini. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Orang rek ini ngaji, aya we ngajak ngobrol. Atuh orang tetulus ini. Orang rek salat, jol jelema ngajak ngobrol atuh akhir salat. Jelema itu. Eta teh nu kitu teh punten-punten aya Quran mah setan keneh gitu. Nganu teu katinggal mangarana setan jin. Aya nu ngajentul mah setan jelema. Bahkan saya sama lebih berat setan jelema karena kalau setan jin dengan ta'ud itu lari. Tuh. Jelema di ta'udan anggur nyiduhan ka urang. Namun sia ka aing mujing na'udan segala sia. Aing teh iblis gitu. Nah ini. Kangjeng Sultan Aulia memberi resep kepada kita wa aulama yusta'anu bihi ala muharabati syaitani wa dab'ihi kalimatul ikhlasi tuh wa zikrul mar'i rabbah itu.
Jadi dawuhan Kanjeng Sultan Aulia wa aulama yang paling hebat, yang paling utama yusta'anu bihi, yang dipakai alat untuk pertolongan ala muharabati syaitani, untuk memerangi setan, wadab'ihi dan menolak setan, kalimatul ikhlasi tidak lain kecuali dzikir la ilaha illallah. Itu. Ayo sing getol dzikir. Hancur setan dan dzikir Allah. Ya, setan juga mengaku di hadis, cuk setan, saya ngarusak manusia ku hawa nafsu. Tuh, jadi si hawa nafsu itu didorong ku setan. Gitu. Akhirnya maksiat. Cilaka. Terus setelah manusia bakal malik. Itu ngalawan ke saya. Itu. Kita kunaon ku mengingat Allah. Jeung ku istighfar. Hancur setan. Itu. Ku saya dihancurkeun deui. Naon bil ahwa sok manehanana. Sana ujub gitu. Tong salat. Bedegong salat wae. Tong husu atuh. Bedegong husu wae. Rusuhan atuh salatna aplen. Tuh. Tiup wae hatena wa anta minal muhtadin. Ayo. Anjeun jelema hebat. Ngaku we dirina bahwa dirinya orang baik. Hancur deui. Hancur deui urang. Nah, coba dibendung dengan kalimat la ilaha illallah. Sabda Rasulullah SAW itu dina hadits qudsi nu diriwayatkeun ku Imam Ibnu Asakir. Tuh. Neta la ilallah hisni paman dakhala hisni amina min azabi. Membaca Allah itu adalah benteng kepunyaan aku Allah. Siapa orang yang masuk bentengku dengan membaca Allah, maka dia akan selamat. Dia tidak akan mendapat siksaku. Tuh, eta. Ku dikir ke Allah, dikirnya apa saja, tapi paling hebat daripada Allah. Tuh. Di hadis riwayat At-Tabrani, ruwiya anna Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng sallam sami'a rajulan. Gitu. Seorang laki-laki yaqulu dia bersungut-sungut. Mungkin kesandung atau ada barang yang jatuh, ta'isa syaitan. Gitu. Lurus tunyung sia, si setan lurus tunyung tesnya, si kelo setan. Nah gitu. Cilaka si setan. Faqala salam, maka Rasul menegurnya, la taqul hakaza. Jangan bicara begitu. Tong nyarekan setan, si curig, si iblis ya, jangan begitu. Fa innahu yata'azamu asyaitonul la'in. Oh. Maka si setan lain, laknat Allah, membesar. Wa yaqulu bi izzati golabtuka. Dengan keagunganku setan, aku bisa mengalahkan kamu. Nah, jadi mun orang Mekah karena ada alangan awan bae lah.
Tu baju soeh amek-amekan, senal pegat amek-amekan. Kitu motor mogok amek-amekan, motor beak bensin amek-amekan, motor hese di hirupan amek-amekan. Itu bunga ngagedean si setan. Jadi segede gajah bari ngomong bi izzati golabtuka. Aku dengan keagunganku bisa mengalahkan kamu. Sabda Rasul, walakin kul bismillahi, mohon pertolongan dengan nama Allah. Gitu. Atau dengan a'udzubillah. Painahu kalau kita mengingat Allah, menyebut nama Allah, ya tasogoru syaitanu, maka si setan itu mengecil, meotan. Hatta yasiro misla dzurratin, lebih tinggal segede siki sasawi. Letik, segede menel, segede wijen. Lamun orang dikir ke Allah. Wa kadzalika yusta'anu alaihi bitarkit toma'i bima siwa fadlillahi azza wa jalla min abna'id dunya wa amwalihim wa hamdihim wa thanaihim. Lalu kita jangan punya harapan yang besar kepada sesama manusia. Gitu. Ulah setan ngagedean. Mereka deketan si eta loba duitna. Itu si setan ngagedean. Sugane urang kabagean. Teteu ngaji lemah boga kasakit kitu teh. Bahkan punten-punten teh anu panggedeana kasakit kitu teh ustad teh. Ustad mah kacida teh. Ngaharona hayang dibere batur teh. Babi ustad-ustad ayeuna sae, mari ustad-ustad ayeuna mah rata-rata garadu usaha. Saya teh ustad garadu usaha teh saya. Tuh, ustad ngagaduhan penghasilan. Tuh, saya untuk sedikit membendung lah. Ari aya umat anu nyaaheun mah memberi ya terima. Tuh. Tapi sih kita manusia jangan mengharapkan pemberian orang. Jangan mengharapkan. Kalau ada pemberian dari orang ya terima. Dan kita harus membalasnya. Fakafiuhu. Man atakum bima'rufin fakafiuhu. Manakala ada orang yang datang membawa kebaikan maka harus dibalas. Tuh. Wa illam tajidu fad'ulah. Manakala tidak ada untuk membalas, doakan. Jazakumullahu khairan katsira. Upamanya. Atau dengan doa apa saja. Menurut hadis yang lain, padkuru. Pembarke. Beja-beja ke baturian si anu soleh. Wa amalihim wa hamdihim. Hayang diberi hartana wa hamdihim. Hoyong dipuji ke jalmi itu setan. Hati-hati. Sebetulnya kalau kita kuat, leuheung keneh dipojok tibatan dipuji. Tuh, sebetulnya. Tuh. Apa sebabnya? Kalau dipojok itu kaparot. Tuh, orang dipojok batur, dosa orang mau orang pilah ke numoyo. Tuh. Sebetulnya kalau kita kuat. Tapi dipuji ini berbahaya. Ini bisa lara ain. Lara ain itu yaitu apa nikmat Allah yang dipuji orang lain itu akan hilang, akan hancur. Akan rusak. Motor orang dipuji batur.
Hati-hati. Kawas gedung di eta motor keur bogok. Atau mungkin digebrus kana solokan. Atau mungkin anu nipu. Itu namanya larain. Bahkan kalau bisa, kita kalau punya rezeki yang kira-kira nanti akan dipuji orang, ya sebaiknya mah entong dikatangar lah, entong ditemong-temong sebaiknya. Kecuali yang tidak bisa disembunyikan, seperti kawan mobil tuh dah hese dan ngajentul. Kawan bumi hese dan ngajengleng. Itu ada doanya. Doa panjangnya yang kita baca pada saat istighosah. Hasantukum bil hayyil qayyumil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la fatu anku sabil apil adim, itu yang panjang. Yang pendek ada dua. Satu al-mabarik fi, al-mabarik fi. Yang kedua masya Allah wala quwata. Illa billah. Makanya orang mengkaungan barang sering di doaan tuh, supaya ulah larain. Nyata larain teh ruksak lahiriah atau ruksak batiniah. Ruksak lahiriahnya tadi teh gitu, mun baju soe, mun sendal pegat, mun motor mogok, mun sawah urug, tuh. Bumi ruksak, atau itu bahaya batinnya tafakhur, sombong, umaku, menjadi orang kaya, jadi orang yang lebih dari orang lain, itu lebih berbahaya karena itu adalah bahaya batiniah. Jadi sebetulnya lebih berbahaya pujian daripada celaan. Celaan tidak akan membahayakan kita. Tidak akan membahayakan kita. Tidak akan mengurangi derajat kita dengan celaan. Tidak akan. Bising digoreng oke. Moal silaka jalma ku digoreng moal. Moal. Margi itu lamania lima atau eta. Moal aya bisa ngahalangan geus pasikeun ku Allah. Pasantren lupa digoreng. Nu ngaji mah loba we. Itu bisa dicari kuno ngago goreng. Margi lama nih alima atau eta. Moal anu ngahalangan yang disepasikan ku Gusti. Sebaliknya wala mauti alima manata. Moal anu maparin lamun geus dibenung ku Gusti. Teu kada sieun. Mal berbahaya. Celaan orang tidak akan berbahaya. Bahkan menghilangkan dosa kita. Kalau kitanya sobar. Tapi walaupun begitu kita jangan berlaku, jangan mempunyai perilaku, ulah boga kalakuan, sing serikeun batur, tah itu dosa lagi, nggak boleh. Tetapi orang kudu berusaha, orang berperilaku baik. Tapi ku batur dipoyokkeun wae. Lamal cilaka, urang ku pamoyok batur. Jalmi geulis, jalmi kasep, ku batur sebut goreng patut, da moal jadi bengok moal. Anggaran nu geulis anger geulis, nu kasep anger kasep. Jelema beunghar, ku batur sebut ka beleg. Atau disebutkan duitna meunang haram, teu jadi haram. Tuluy harta barana moal leungit deui. Tidak akan berbahaya sebetulnya.
celaan orang lain tidak berbahaya. Hanya kita jangan berbuat perilaku yang jelek agar sengaja dicela orang. Nah itu salah. Itu layan bagi lil mu'mini ayadulah nafsah. Tidak boleh orang iman berperilaku yang nanti akan mendapat penghinaan orang, nggak boleh. Daun haja pakai baju compang-camping gitu. Tekengi. Ayo ngahaja di jalan engkelak-engkelakan. Malah dipoyok batur, nggak boleh. Tekengi gitu. Mengandam orang geus berusaha ngau baju nu wajar lah. Teu kudu nu mewah, nu wajar we, nu wajar, nu layak, nu bersih. Tur orang tepang jeung jalmi, orang tos menyapa dengan sopan, baca salam. Gitu. Teuy orang gaduh rezeki, aya langkungna, orang geus marema we ka tatangga, ka dulur. Tapi orang masih dituding koretkeun enggak masalah. Irdaun nasi goyatan la yudraku, awas titip pegang ini, walaupun ini sabda ulama. Irdaun nasi goyatan la yudraku, keinginan kita disenangi oleh semua manusia tidak akan tercapai. Tidak akan. Sudah jadi sunatullah bahwa manusia itu ada yang senang, ada yang suka, ada yang tidak senang, tidak suka. Itu sudah jadi sunatullah. Nabi Musa bermohon kepada Allah, ya Allah, kok kenapa orang-orang kepada saya mencela terus? Kermai Bani Israel mapan carulang teh. Karena begi jembatan Musa we. Tuh. Pan ari Bani Israel teh mun ngamani teh sok berjamaah di walungan. Tuh. Kajabe Nabi Musa misalnya. Kunaon euy Musa euy mari tara bareng jeung urangnya. Burut Musa mah. Kan Nabi nyebat burut geura. Orang Bani Israel. Lalu beliau memohon, ya Allah, kok kenapa Bani Israel itu sama saya menghina aja, mencemooh, gitu, ngagogoreng. Semoga Allah hilangkan orang-orang begitu. Sabda Allah, firman Allah tidak akan terjadi. Jangankan kepada kamu Musa, kepada aku juga Allah manusia mah kitu gawe. Kalau kan digoreng, ku manusia mah. Ujung-ujung ku kafir. Umat Islam sering nyebatkan Allah teuing-teuingan atuh. Nah, Gusti teh kabeh teh kieu-kieu teuing. Seueur ngomong gitu. Ka Allah eta teh. Irdaun nasi goyatan la yudraku. Ingin disenangi oleh semua manusia 100% tidak akan terjadi. Tidak mungkin terjadi. Tidak mungkin tercapai. Mau bisa. Tetapi manusia mah aya seneng, aya nu ngewa, aya nu geuleuh, aya nu geugeut, aya nu suka, aya nu cuak, sama aja. Tapi hati-hati, yang lebih berbahaya yang seneng. Ya, ini. Hati-hati para ajengan. Justru mungkin bakal nempuhkeun ka ajengan murid ajengan. Awas, hati-hati. Nu ngawa ka ajengan mah moal nempuhkeun di akhirat. Tidak berbahaya. Bahkan engke bakal mere ganjaran ka ajengan. Tuh. Anu ngagogoreng, tapi nu nuturkeun ka ajengan. Maka itulah di Al-Wafa salah satu usaha ini, salah satu usaha. Diusahakan bahwa yang ngajar di Al-Wafa itu jangan seorang. Harus berjamaah. Tuh. Ajengan di Haturanan sedang ngawaruruk di Al-Wafa. Itu salah satu usaha
Agar nanti di akhirat jangan terlalu berat. Tanggung jawab. Ajengan-ajengan kan rata-rata sok hayang hirup sorangan sapalih nama. Seueur ajengan lamun ngaji meakeun waktu saya batur teu kabagian. Boloho ajengan gitu teh. Berbeda dengan ulama-ulama sepuh. Amanegla didatangi putranya yang di Jakarta. Beliau ada masalah di kantor. Ama nyuhunkeun doa, abdi di kantor aya masalah begini. Kata Amanegla, ama mah teu boga bagian urusan eta mah itu ka ajengan Cibuyut Tengah. Kitu putra ama oge dijurungkeun ka Mama Cibuyut Tengah. Kalau urusan minta doa tentang kesulitan pekerjaan. Ama Oyo Cirangkong. Tuh, mantena kan ngawurukna pikih hungkul, logat. Tuh. Santri-santrina anu arageung salah seorang, mama abdi teh hoyong ngaos alat. Kaetu ka Allah ajengan Cibuyut Tengah. Ngalapring teh. Mang Samang Uhud, Mang Haji Hamid, Pun Besan, gitu. Haji Abdul Fatah. Di Cisunia Jang Husen. Terus di Tasik teh saha ngaranna teh. Oh di adenya. Tuh ngalabring ka Cibuyut teh ti Cirangkong teh ngaraos Alpiah, Imriti, Yakulu. Itu ajengan-ajengan sepuh mah kitu. Ajengan-ajengan nu arana bisa seueur mah hayang kuring sorangan batur entong. Nanti di akhirat berat. Maka salah satu usaha semoga diterima oleh Allah di sini diusahakan yang ngaji ajengan itu banyak. Agar nanti di hadapan Allah yang bertanggung jawab banyak gitu. Tidak sendirian. Dan itu tidak akan menjadi tercela. Apakah karena di sini ajengan yang ngaji banyak, apakah saya tidak menjadi sesepuh pesantren? Teu anger, cek batur sesepuh pesantren maka sim kuring. Teu robi. Teu matak turun daraja. Matak kunaon ke sok hayang sorangan. Berat. Mari punten-punten ngaburuk kamu sama daya artosan tuh udah punten. Tidak bisa mengambil keuntungan dah, tidak ngaburuk kamu semua. Sapatos ayeuna di alupah wae. Upami aya ahli pangaosan anu gaduh kaemutan ka guru, itu aya keperluan lain urusan ngaji. Gitu, terus ngaji sinang, lalu ada urusan kesulitan, minta doa naon, minta doa baru di sana ada kanuhunan, gitu mah ngawuruk, teh kanuhunan naon. Rugel atuh da aing ngaos ngawuruk hayang dibalas ku duit. Kecil atuh sama nangkolila cekuran. Lamun ngawuruk hoyong dibalas ku duit. Santri di sini sudah hampir 500. Balik leos. Datang li ka pesantren jol, eueuh kainget ka guru. Teu naon da memang motivasina lain eta. Benten sareng santri baheula kan santri baheula mah teu mun bade ka pesantren teh kan baheula mah nyanakna tingkemnya baheula mah. Itu nya eta peti nu tina anyaman awi gini teh segala aya. Aya cau, aya wajid, aya ulen baheula mah. Santri lain mah teu aya. Tuh mun datang ke pesantren datang we. Geus teu inget naon ka guru, tapi kita tidak masalah. Untuk ngadong dole kita tidak marah kalau memang bukan itu motivasi kita.
Motivasi kita agar kita sama-sama nanti selamat di hadapan Allah. Ya gitunya. Jadi panggoda setan teh nya diantarana hoyong dipuji tuh, wajam ihim hoyong diriung-riung, nah, itu hoyong diriung-riung teh, gitu. Kasup karena panggoda setan. Tuh. Upami henteu ikhlas. Ikhlas mah sae. Kan hadisna istaksiru minal ikhwan fa innal mu'mina ba'dhum li ba'din syafa'ah. Sing hoyong seueur rencangaos teh. Gitu. Mari mukmin jeung mukmin engke bakal silih belaan di akhirat. Tapi kalau motivasinya duniawi, loba murid ngalah loba nu ngirim, nah itu parantos panggoda setan diwa wa jam'ihim wa takfiri bihim ta ieu. Terus wa hadayahum ta ieu. Lamun loba nu ngariung, loba murid engke loba nu mere hadiah. Nah itu talbisul iblis. Dina ngusahakeun seueur nu ngaos itu mah ibadah. Kade supaya orang ke di akhirat tiasa zumaro nya. Zumaro teh nyaeta berduyun-duyun masuk surga, zumaro. Supaya berduyun-duyun, ngobrol masuk surga. Tapi awas kalau wahadayahum, kalau karena agar banyak yang ngirim, nah di sana itu talbis setan. Paina dunya wa abna aha boleh, wa abna uha boleh. Malus syaitoni awas wa junuduhu wa hizbuhu. Karena dunia serang, kebun, motor, mobil, bumi, wa abnauha awas, dan anak-anak dunia itu. Lamun pasantren panginten murid, lamun perusahaan panginten karyawan gitu. Upami dagang langan, awas itu abnauha. Malu syaitoni itu adalah harta benda setan untuk menggiring kita kepada kecelakaan. Wa junuduhu, dan itu tentara setan. Wa hizbuhu, dan itu golongan setan. Itu. Wal mar'u ma'a malihi, manusia oleh Allah diberi harta. Awas hati-hati, di harta itu ada setan. Tuh. Dan alhamdulillah Allah berkasih sayang, wal malaku ma'a jundihi. Nanti kita yang soleh didampingi oleh malaikat gitu, yang menjadi tentara si manusia itu. Yang itu sok Nabi panginten sing seueur dzikir ka Allah tu, terutama ku maca la ilaha sing seueur. Nu kadua bersihan nu tadi teh nya ulah tetegenan ka pada manusia. Ulah ngarep-ngarep hoyong dipasihan ku manusia, ulah ngarep-ngarep hoyong dipuji ku manusia. Tapi andai kata nanti manusia ngarubung ka urang dengan pertolongan Allah, atau manusia barang kirim ke orang, ya terima. Karena ada hadis gitu, hadis qudsi. Allah ngadawu, wahai para malaikat, kami cinta ka ujang anu, urang kampung anu, karena amalna kieu.
Ta malaikat teh ngareok sadayana geugeut teh kajamin disebut ku Allah teh. Tuluy malaikat katanya berteriak di langit, wahai manusia-manusia, kami malaikat dan karena ngikuti Allah, kami menyenangi ujang anu, orang kampung anu. Nah, katanya itu si sabda malaikat itu turun ke bawah ke bumi, lalu hinggap katanya di air-air, hinggap di daun-daunan, hinggap di buah-buahan katanya. Hinggap di makanan-makanan, hinggap di minuman-minuman. Nanti itu si air diminum oleh manusia-manusia, makanan-makanan dimakan oleh manusia, buah-buahan dimakan oleh manusia. Maka si manusia itu jadi senang kepada orang tersebut. Nah, begitu. Jadi salalesna kalau ingin dipikar sepenjelmaan teu kedah ngajijang jawokan. Tuh. Asihan aing si leugeut teurup diteuteub ti hareup butikeuk. Gitu, disawang ti tukang meni dengklang, ditilik ti gigir meni nyengklik. Sangiang anu lingih di sisi cai hakong hacet, fuah. Ah nyata bangkong jeung bancet. Henteu kedah. Sing sae akhlak urang, sing sae ibadah urang ke Allah cinta. Di mana Allah cinta, malaikat cinta. Di mana malaikat cinta, manusia cinta. Lamun geus kitu mah enggak ada masalah mesti dirubung ku jelema oge. Karena itu pemberian Allah. Amin. Al-Fatihah. Insyaallah